nikotin rokok. Kapan sana Ustaz beuteung ngarokok, ayeuna henteu teh. Ya. Jadi sekian lama perokok Ustaz Aib juga apaleun. Jadi abdi teh ngarokok teh baheula Jarbu Super Jumbo anu isina 24 batang teh sapoe 2 bungkus. Tara meuli dikirim ke orang tua santri. Jadi sabulan nanti bisa ngajual sawareh mun hayang mengajual ngantara pakai nyuguhan we tukang udud mah sisuguhna rokok gitu. Nah, ketika berhenti juga tidak jauh dengan orang-orang yang biasa merokok di beberapa tempat. Jadi aya kebiasaan di hiji masjid mah tos beres pangaosan teh makan ngarokok. Orang kan aya di dinya. Dan ternyata yang pasif jauh lebih bahaya dari mantan. Tapi da urang mah geus kabina ku ajaran tauhid nya. Nu diheulakeun teh lain sebab karena akibat. Tapi lebih yakin pada takdir. Itu jauh lebih penting. Nah, lo makanya nu ngarokok nu sehat. Iya. Atohnya tukang udud ya. Mama anjing sieuna. Ya. Rame ya ketika ada orang yang bertanya, Ustaz kunaon dijelaskan juga kieu. Kumaha atuh abdi mendek eureun-eureun tinggal bismillah we gitu kan. Tapi kudu karena Allah ngarah menang ganjaran. Asa can sanggup malah aya jelema nu sanggup ngeureunnan hawa nafsu sok saha matak dibere ganjaran gede ge cing saha nu sanggup ngeureunnan hawa nafsu da malah aya atuh sok ditanya hiji-hiji ayeuna kajen tinggi aki-aki ripuh pisan anger we ya kan. Nah tapi kemudian ketika Nabi ngadawuhnya dina hadis teh la yu'minu ahadukum dah, jadi disebut iman salah seorang di antara aranjeun hingga ya hawa nafsuna ditundukkeun kana syariat, kana naon anu dibawa ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nu disebut iman teh ya, pengokohan iman teh mengenyampingkan syahwat akal kita gitu kan untuk tunduk pada syariat. Nah itu iman. Dari non ngandelkeun akal mah jika kieu kan Muhammadiyah udah ngaharamkeun nya rokok. Nah untuk warga Muhammadiyah mun ngarokok doraka dah haram. Persis makruh. Ya, persis makruh. Nah, ai makruh dipikat cecep kan? Dibenci. Daek teh dipikat cecep. Lamun mung maka jangan pernah melakukan amalan anu dipikat cecepan kari kitu. Tapi tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ngaranna candu mah hese berproses begitu lama. Tapi diniatkeun ti ayeuna anu osok keneh anu osok keneh nah untuk kembali menikmati ibadah dengan baik ya selama peristiwa ini terjadi sampai hari ini 5 bulan ya teh dari tanggal 26 Desember sampai tanggal 26 Mei itu sebenarnya 5 bulan. Januari, Februari, Maret, April, Mei. Nah, ini masuk ke bulan ke-6. Untuk bisa bangkit dari sujud duduk iftiros sampai hari ini belum bisa. Kebayangkan teripuhna. Tapi lama disebut nyari kapan sak anu nanya gini kan. Bisa can eta teh kumaha karaosna nyari teu
Nah disebutkan nyeri, nalika disebutkan nyeri, anger tuh bisa nyagerkeun ka nyeri itu teh. Tapi disebutkan henteu nyeri, da aya karasa. Malah nu anehna lain anu lukana seringna nyeri teh. Justru daerah-daerah yang tidak luka, anu kasumbat teh. Lain teh nu susah teh kan jari-jari kaki asalna mah bara rengkung kitu, ayeuna mah tos kata bisa rada lempeng. Nah, jadi ketika naon darahna masuk, jadi sekedar gambaran saja ya bahwa Bapak Ibu rahimakumullah, menjaga itu lebih baik ya daripada mengobati ya gitu. Menjaga itu lebih baik daripada mengobati. Waktos upami telepat anu bade dihaturkeun teh harita teh di sababaraha masjid materi tentang pengurusan jenazah. Nah, buka di dieu acannya pengurusan jenazah. Nah, di beberapa masjid teh eta nu tos didugikeun teh. Nah, poin pertama dari materi tersebut yang dibahas ini disusun ku Ustadz Gun-Gun, materi untuk ujian fikih jenazah santri ma'alimin ya. Nah, dari daftar isinya anu kahiji menyikapi sakit, nyikepan diri nalika urang teu damang. Anu kadua ayat-ayat ngeunaan kematian, anu katilu hadis-hadis tentang kematian, anu kaopat tata cara mengurus jenazah, anu kalima adab-adab orang yang ditinggal mati. Nah, insyaallah orang ieu nya pahana lagi karolot bisi nu ngora meulaan maot tan urang anu ngurusna teh. Ya, nu geus kolot. Bisi nu ngora meulaan maot urang pan nu geus kolot nu bakal ngurus teh gitu. Leuheung lamun urang nu leuwih teu heula gitu kan. Nah, nu ngarora geus barisa ngurus. Asa anggar gitu kan. Nah, ulah tepikeun ka aya nu maot teh masih keneh ngengkenkeun. Ya, urang kudu warga. Ya, komo nu maotna keluarga mah kudu ku keluarga we lah alusna mah gitu. Ya, karena nu ngaranna ngengkenkeun mah kadang-kadang anu teu ngarti mah jadi lahan usaha. Jadi lahan usaha. Kadeta beberapa kali simkuring dengan tim ya mendapat undangan ngurus jenazah, isukna datang ka imah ya mawa amplop gede, amplop lagi ya Ustaz cenah ieu mah sanesna naon maksudna mun cenah ieu mah sanesna naon pokokna naon teh nu dibawa teh ya. Maka kemudian dijelaskan lagi ya gitu. Mun cenah ieu mah wayahna we kudu ditampi. Wah, cek kayaknya mal daek narima ya. Lain teu butuh. Ya. Nah, ke insyaallah kabahas lah ya. Tentang adab-adab dalam pengurusan jenazah. Karena kadang-kadang Pak sarungnya samping kebat anu urut nutupan mayit dibikeun kanu ngamandian saha nu mere harta saha bingungnya ai harta nu maot harta saha nyanyohoanan harta nu maot mah harta Allah. Iya kan? Lillahi ma akhoda wa lahu ma a'ta.
Kagungan Allah naon dicanang sarta kagungan Allah naon dipasihkeun. Nalika jelema eta maot, seluruh harta peninggalannya disebut tirkah ya. Apapun termasuk sena capitna anu geus molongo tengah-tengahna. Anger eta teh kaasup harta mayit. Tah, kagungan saha? Kagungan Allah. Allah ngatur secara syar'i. Ya. Allah ngatur secara syar'i saha anu berhak narima harta peninggalan mayit. Disebut wa ilmu waris. Jadi lamun can dibagikeun can jadinya. Can jadi. Can jadi naon? Can jadi harta ahli waris kan? Salila can dibagikeun. Maka can waktuna kudu babagi kanu sejen. Itu. Jadi kudu nepi heula, jalankeun heula syariatna. Setelah itu baru berbagi. Nah, salintas saja itu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah. Urang keur bab anu kahiji nyikepan gering. Pan osok gering teh nya. Itu. Teu pernah hayang gering teh. Malah kacidak pisan dipika mungna. Gering teh. Tapi pasti Allah baris nguji setiap hambana kumang pirang-pirang ujian. Salah sahijina gering. Ya, salah sahijina gering. Panyakit rupa-rupa. Mun dibalikeun paru-paru bae lah. Jadi penyakit rupa-rupa. Bukan jenisnya, bukan macamnya, ya. Bukan berat dan ringannya tentang penyakit, tapi bagaimana kita menyikapi sakit itu jauh lebih penting. Ya. Nah, najan di mung-mung anger ngaliwat teh Pak. Teu pernah ngimpi abdi boga penyakit tepikeun ka 6 bulan. Anggeus dioperasi. Ya itu kan direcah Pak. Udah tutung bagian atasna teh. Aya fotona di dieu. Anu ditemongkeun teh karunya nu ningali. Ngabaralieur sieuneun. Jadi ti dieu ngawitanana teh. Nah ketika dibeset ti dieu ngadrop tensi 57 teras namina teh bukan naon eta teh anu kana napas teh tah eta we lah 67. Jadi kondisina teh cek kabehanana nu ningali sugan teu peuting eta cenah rek maot teh. Gitu. Ngan dalam kondisi seperti itu abdi masih bisa komunikasi normal. Eta mungku kelebihanana teh. Gitu. Ditanya nanaon teh normal. Gitu. Nah, nu ngarampak suku kabehanana baal ka asup dokter. 3 dokter spesialis teh nu ngajaga suku belah kenca teh. 3 dokter spesialis. Sukuna mangan hiji. Ya. Ungah poe ditayangna ge. Ungah poe dicek darah dan lain sebagainya, ya. Sampai akhirnya kesimpulanana diagnosa Garut tersumbat pembuluh darah, kemudian direkomendasi ke dokter vaskular. Di Garut belum ada, di Bandung ge di Hasan Sadikin sareng Santosa. Direkomendasi ke Santosa. Lengkap ke Santosa, tepang sareng dokter Ramji. Barang dibuka, ini macam bukan harus di scan. Karena rekomendasinya dipoto.
harus segera dioperasi, langsung cari jadwal. Ini kalau dibiarkan bahaya. Nah, dioperasi tanggal 6 ya, tanggal 6 Januari dioperasi, dibersihkan. Tanggal 8 dibuka, diganti perban, kan ningali ada aitanya. Baru dah penanak nu ningali mah caririk we kitu. Nanya, "Bapak cenah nyeri henteu?" Ah tong nanya cek aing teh pelong we. Ya. Nu bersihan. Bapak Ibu rahimakumullah, kemudian nanya ke dokter, "Dok, kira-kira berapa lama?" Sulit diprediksi. Prediksi yang termudah itu, Pak, katanya, sabar. Subhanallah. Alhamdulillah si Kang Dok hatur nuhun. Sudah kan. Nah, kemudian ketemu jeung dokter bedah. "Dok, secara medis nu kieu, cek ilmu medis ieu mah. Sabaralila. Tumbuh daging dan kulit itu 3 bulan cenah Ustaz. Setelah 3 bulan penyembuhan, dan itu memang kelihatan prosesnya." Ya, nah ayeuna teh kantun sakedik deui. Tacan katutup ku kulit, nu tacan katutup ku kulit. Di pinggir cingir ya. Karena disaepkeun atawa dugi kana tulangna. Nah, para bapak, para ibu rahimakumullah, di beberapa masjid teh terus tersampaikan 2 hadis, insyaallah mudah-mudahan diawas ayeuna nu 2 heula. Hadis anu kahiji ini yang kemudian menjadi nah itu kan materi-materi anu dibejangkeun ku Ustaz Aceng oge nya dina sakitku ibadahku ya. Pokoknya mah lebih tobat itu maca ieu teh harita teh. Jadi urang teh tenang ya gara-gara maca ieu teh. Nah anu kahiji mah sering eta nya, tapi urang awas we. Hadis ti Suhaib. Qala Suhaib sasauran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mukmini. Pikareueusieun pikeun urusan anu ditibankeun ka jelema anu iman. Allah ngaraos reueus, Allah ngaraos takjub. Ajaban. Inna amrahu kullahu khairun. Saestuna urusan anu ditibankeun ka manehanana kullahu sakabehna khairun. Hade. Jadi naon wae urusan anu ditibankeun ka jelema nu iman pasti jadi hade. Tapi nu iman hade. Ya. Mata kumaha ieu urang di kepanana iman teh tah teh bisa ngukur urang teh. Ya. Godaan untuk menolak dan menentang itu luar biasa. Ya, bagaimana membuat Allah takjub, membuat Allah kagum terhadap kita. Allah reueus ka urang. Ieu dina sikap. Ikhwati iman rahimakumullah. Saur dina ieu hadis walaisa dzaka li ahadin, dan perkara ini tidak berlaku bagi seseorang illa lil mu'mini, kecuali khusus bagi orang yang beriman saja. Jadi tidak setiap ujian akan berdampak kebaikan sekalipun ujian itu baik. Karena Allah menguji manusia itu kan dengan 2 hal ya. Bisyarri wal khairi, dengan keburukan dan kebaikan. Nah, kepada orang yang beriman, apapun bentuk ujian yang Allah bebankan, yang Allah timpakan, orang yang beriman akan menjadikan sarana ujian tersebut sebagai amal kebajikannya, sebagai amal solehnya. Nah, sementara bagi orang yang tidak beriman, entong manu goreng,
Nu alus ge bisa jadi goreng. Nu alus ge bisa jadi goreng. Kartos banyak. Nah, orang mah bisa ngukur iman jelema mah bisa. Jeung teu bisa ngaku di. Nah, baheula ya orang Arab Baduy teh nya Hujurat ayat 14 ya. Wa qalatil a'rabu amanna. Ada orang Arab gunung nyarios payuna Nabi amanna. Gusti Rasul abdi sadaya parantos iman. Maka Allah merintahkan ka Nabi, qul caritakeun kanjeng Muhammad lam tu'minu, entong nganyatakeun diri geus iman, walakin qulu aslamna. Tapi pek nyatakeun yen abdi sadayana teh geus Islam. Jadi Islam mah harus dideklarasikeun, iman mah disumputkeun mah kitu. Nah, anu apaleun iman jeung teu mah Allah. Gitu ya, orang tuh bisa ngaku-ngaku guys iman. Walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubihim. Jeung satemena can asup nilai iman kana hate maranehan. Nah, untuk pengetahuan orang kan sederhana, makna iman itu apa, Pak? Sami'na wa ata'na, selesai. Ngaheulakeun taat, lain ngaheulakeun ngarti. Ngaheulakeun taat. Itu mun ngaheulakeun ngarti mah taat-taat teh. Ai Abu Jahal jeung Abu Lahab gagal paham atau gagal taat? Gagal taat. Da paham nama leuwih ti urang. Mata enggak geus ngabrib geus magrib osok susulunuan ngajakeun datang ngadeuketan jendela kamar Nabi tadua jelema eta gitu. Tepikeun ka hiji waktu mah amprok duanana di tempat eta kan silihongkeun. Nah enta di dieu cenah ayo maneh naon di dieu ngobrol. Nah di antara obrolanna teh sabenerna mah naon nu dibawa ku Muhammad teh euy bener cenah teh. Nama mungkin Muhammad bisa ngarang juga gitu. Itu ti pangeran ngan orang teh era we nya orang tokoh gitu. Jadi gagal taat bukan gagal paham. Nah, nu kitu teh ayeuna ge loba. Nuntut ngarti lain nuntut diri taat ka Allah. Tepikeun ka nyaritakeun akhirat oge kudu ulin heula ka akhirat. Loba anu kitu teh teh. Nya nyaritakeun siksa kubur kudu ulin heula ka kuburan loba nu kitu teh. Jadi beuki dieu lain beuki nyaeutikan tapi beuki ngalobaan. Naudzubillahi min dzalik. Nu Nabi tidak berlaku kepada semua orang seluruh ujian itu menjadi kebaikan illa lil mukminin, kecuali untuk orang yang beriman. Nah, gitunya. Ditajong saeutik jadi ganjaran teh. Jadi karena iman manaha innalillahi. Ya, innalillahi. Gitu. Kelo saya kan nuneun batu. Kapupus deui ganjaran teh. Aya deui anu kelo nuneun batu teh. Innalillahi nyeri anjeun. Masih kene naon pacampur antara iman jeung kafir, menerima jeung nolak, berproses sabar. Masih emot kisah ibu-ibu nu keur cerita geuningan dina luhureun kuburan anakna kapendak ku Nabi dinasehatan ku Nabi sing sabar gitu. Kalah nyoromot sabar sia mah teu ngarasakeun aing nu ngarasana mah ditinggalkeun maot teh kieu nyarina teh kitu teu dituluykeun ku Nabi nya mendisunakeun mah kitulah kitu da ai bahasa ai hadis mah lain kitu imah disunakeun ngarah babari Nabi teh ngaleos ditinggalkeun
Ternyata aya nu apaleun. Didatangan tah ibu-ibu teh. Ai mana nyaon teh cenah biasa anu nanya. Henteu saha cenah teh. Tapi bisa teteh cenah. Alas ya diudag tah. Dugi ka bumina, barang amprok di bumina, eta teh kisahna panjang lah. Da sampaikeun ka nyarioskeun cenah di imah. Naon dipayuneun bumi Nabi teh beuta aya satpam. Kayak penjaga pan di imah raja-raja mah aya gitu. Nah pas tepang sareng Nabi teh, ya Rasulullah pun teh Nabi tidak tak apa gitu. Saur Nabi teh as-sabru fi sadmatil ula. Tepira kan? Sabar itu pada benturan pertama. Gitu. Jadi barang dek innalillahi ta'ala ya. Kaituna sok rada merang bari innalillahi deui we kituna. Heun ada urang mah iman lagi ipis atuh. Ya juga si ibu-ibu tanya gitu. Ya begini lagi sabar gitu tapi enggak inget pan, nyegeru enggak inget nyegeru teh naon pan. Gitu. Nah jadi ikhwatu iman rahimakumullah pentingna mulasara iman ya ngajaga iman. Terus doanya terus innalillahi teh terus irtija teh di pasihan doa ininya ku Nabi teh Allahumma ajirni fi musibati wakhluqli khairam minha. Nyuhunkeun gentos nu langkung sae tibatan naon anu ayeuna karandapan gitu. Naonna musibahna mah mun gering kecageurna teh sing alus gitulah ya. Gitu. Leungit kantos kaicalan meureun da jelema pernah ya keheul teu pas balik teu masjid cenah leungit keheulnya sabaraha harga sana pirani geus walau nu leungitna oge tapi eta amek-amekanana ya tepikeun ka DKM oge teu bisa ngomong ya DKM teu bisa ngomong gara-gara aya anu leungit cenah swallow cenah capit ya. Jadi bukan hal yang mudah ternyata ya untuk menjadikan setiap musibah itu kebaikan. Dan itu hanya bisa dilakukan oleh orang yang beriman. Lobanya pihadeun keur iman. Ya. Tapi kemudian orang tegas apal, kita sendiri tidak memiliki kemampuan untuk menjaga ruh iman itu sendiri. Karena itu butuh pertolongan Allah Subhanahu wa taala, ya. Nabi salah sawios doa anu diajarkeun ku Rasulullah ka urang doa anu ulah poho di salat teh nya gitu. Nyuhunkeun tulung supaya urang mibanda lisan anu zikir, syukur jeung husnul ibadah. Ya, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Terus Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Ya, agar istiqomah saja di sana. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Ya. Doa-doa apa istiqomah ini, mohon keistiqomahan ini harus sering dilantunkan oleh kita, dimohonkan oleh kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Urang mah kelas ecek-ecek atuh da. Ya, jadi lamun eueuh anu nulungan ngingetan ngelingan malah weung we geus urang mah. Sararea Pak. Jadi bagaimana musibah tersebut benar-benar menjadi bernilai baik di sisi Allah untuk kita. In asabahu sarra'u syakara fakana khairan lahu. Jika diuji dengan kebaikan, dengan kebahagiaan, ya, syakara, dia bersyukur. Dalam arti ziyadatul khair. Jadi ketika ujian itu kebaikan, meningkat amal baiknya. Ini jalan manusia iman. Ya, diberi sehat, teu pernah telat. Bapak-bapak salat berjamaah di masjid, ibu-ibu di bumi. Nah, itu nikmat sehat. Ya.
ketika dianugerahan rizki berupa harta teu pernah ngarasa naon Pak? Teu pernah ngarasa naon? Teu pernah ngarasa capek untuk berinfak, teu pernah ngarasa geus untuk bersedekah. Pan masih keneh sok ngarasa geus? Masih keneh nya kari ngomekeun we. Da eta mah aya dina hate. Kamari pan geus, teu tulus rek infak ayeuna teh da kamari geus. Ya. Gitu. Tepikeun ka poho teu mawa receh, muka dompet nu beureum jeung nu biru, da teu tulus ngasupkeun infak kana kenceleng. Teu tulus, nah poho warna abu teu kabawa. Nah, kan anu abu-abu aya nya? Aya, teu ka bawah. Nah, ya, bisa jadi maknawiyah syukurnya rendah. Ya, maknawiyah syukurnya rendah. Mun kaperyogian teh saneh eta wungkul. Tong didongengkeun da apaleun sararea oge. Ngan bagaimana kita memposisikan diri sebagai pribadi muhsin. Senang berinfak. Ya. Senang berinfak. Ulah teu pikeun ka masjid medit ka pamajikan komo. Kan infak terbaik salah kita ke pamajikan, infak terbaik anak kepada ibu kan gitunya. Mata mere duit ke pamajikan disebutna nafaqah jeung ka anak. Masih aya nu medit ibu-ibu? Allah, alhamdulillah sieun teh. Sieun. Ya. Jadi nafkah menafkahi istri itu nafkah terbaik kan gitunya. Gitu. Nah, jadi ujian kebaikan itu bagi orang yang beriman akan terjadi peningkatan amal soleh, amal kebajikan. Gede jeung leutik relatif. Hade, ngan unggal aya anu ngagero rek ngulas masjid. Artos dina kenceleng mung aya sakieu langsung abi ngiringan 5.000. Wah, luar biasa. 5.000 kali 1 juta jelema sabaraha? 5 miliar teh. Bisi majarkeun we ieu mah. Ya. Jadi jangan pernah merasa malu untuk berinfak dengan uang terkecil yang kita miliki. Sebagaimana kita tidak perlu bangga dengan infak mengeluarkan uang terbesar yang kita miliki, tidak perlu. Ya. Dan kalau infak itu ingin sampai nilai albirrunya kepada Allah, maka di surat Ali Imran Allah ngadamu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Manepi kana tingkatan albirru, manepi kana tingkatan as-sadaq, manepi kana tingkatan at-taqwa, hingga marane ngaluarkeun harta anu kumarane dipikaresep keneh. Kagok make keneh we ya. Gitu. Jadi ngaluarkeun harta teh kudu anu dipikaresep keneh. Da lebar anger sanajan pamere. Jika ustad menek lebaran teh mere sarung teh bikin kanumpuk atuh. Tah eta teh rek mere deui ka batur teh anger lebar Pak Haji mesti majarkeun ieu mah. Si majarkeun teu padahal urangnya pame mere Haji. Aduh, baju kampretnya teu pikeun ka Ramadan kamari mah beresan cekeng ieu lomari bisi aya baju naon anu mere pan eta teh tara karoris kabeh can kapake ku bapa atawa teu kabikeun gitu. Ternyata aya teuing nu tahu sabaraha tah jeung ting tebelah mana teh merena teh. Aya sabereusinya. Aya pokona jeung sarungna. Astagfirullah. Nah, ieu bet aya di dieu gitu kan. Nya meureunna pacan nyimpen di kadeukeun bapa sok diteuneun cenah dina kursi ku barudak kan dibereskeun mah. Instruksi unggul kemun aya tukang soal sepatu bere ya.
mun aya tukang ceno ngaliwat kan gitu. Beres sarung sok sarolat. Itu tanya heula, "Mang sok salat tara, sok make sarung tara?" Mun osok beres sarung. Gitu. Aya nu pan kieu. Atuh sarung kampretna neng cenah kan. Sareng kampretna. Nah ternyata lamun aya anu jeung kampretna oge nya kebenaran keur aya mah dibikeun we da urang geus loba teuing gitu. Teu bikeun ka nu ngaran ustad mah Pak baju sapeda wae. Baju sapeda di imah 10 ji. Kehe sih keng ieu. Jadi di grup ieu ustad cenah. Bade ngadama jersey ustad jatahna hiji cenah. Lah asik geus loba ya cenah pokona mah kudu ditarima we ngarah milu. Jadi di ngaranan Akina Sararea. Rupa-rupa warnana ge. Jadi grupna loba. Tah nu kitu wae geus loba coba. Ya, jadi sarung oge loba. Nah, anu jadi persoalan keur urang nalika dibere ujian hade, bisa teu urang syukuran teh eta Pak. Dina arti ziyadatul khair eta nu berat teh. Berat. Ya, gitu. Nah, jadi era ngumurkeunana ge da urang minum medit teh. Ya, sok aya jelema. Jelema nyampeurkeun ka urang. Nginjem duit keur meuli beas. Kira-kirana pantesna nginjemkeun atawa mere duit jeung beasna? Nah, teu ngajawab jigan wasok. Pan cenah disebut sombong. Jadi kan nu alus mah mere beasna jeung duitna keur meuli deungeunana, lain nginjemkeun. Maka hamazah sayatin akan beda. Si ieu mah itunya eta anu ngaharewes kitu saha? Setan sing yakin. Si ieu mah api-api. Kita lamun dibere maka deudeuyeun. Pernah ngadengen nu kitu? Dina hate ieu mah kadengna pasti kusarangan Pak. Malah bisa jadi pamajikan urang salaki urang nu ngomong kitu, tong dibageran teuing jelema eta mah sok ngalunyak. Pernah? Mun pernah eureun. Nah, bongan urang dititipan ujian kahadean ku Allah. Katitipan ujian kahadean. Wayahna kudu syukuran. Gitu. Ya, jadi hiji waktu mah urang teh kabawaan ku hamajatis sayatin. Bisikan-bisikan setan tanu ngabisikanana teh bungkeleukan, bisa anak, bisa pamajikan, bisa kolot, bisa adik, bisa lanceuk. Setan mah teu lagi ka AA. Hayo we murihit dibere sakali teh. Oh gitu. Ya. Kelas Abu Bakar wae kan. Peristiwa hadisul ifki teh Siti Aisyah dituduh Nah, apa yang terjadi dengan Abu Bakar? Barang kapanggih nu pangheulana nyebarkeun isu Siti Aisyah berperilaku itu ya, ternyata pembantu Abu Bakar yang paling dicintai oleh Abu Bakar. Ketika sumpah, moal aing mah tak kitulah mendisunakeun. Geus kanyahoan kieu mah. Abu Bakar mah langsung ditegor ku Allah. Itulah gitu. Akhirnya mah bager deui we kitu. Kan urang mah teu da nu negor. Nalika aya nu negor ge da yakin lain Allah nu negorna teh mah. Orangnya nyaho bisa eta mah sarwana kitu Pak. Nah, jadi betapa beratnya ya untuk menjadikan ujian tersebut sebagai kebaikan buat kita. Wa in asobat hudarra'u sabaro fakana khairan lahu. Dan jika diuji dengan keburukan, sabar. Sabar teh naon Pak? Sabarnya menahan diri ya dari berbagai macam
perilaku emosi yang buruk. Sabar. Satu di antara amalan yang laisa lahu jazaun, laisa lahu jazaun, yang laisa lahu tidak ada timbangannya. Laisa lahu mawazinu yaumal qiyamah, wazan ya. Nah, ada 3 amalan yang tidak ada wazannya, tidak ada timbangannya nanti di yaumul qiyamah. Anu kahiji al-afu, memaafkan orang. Taya timbanganana. Pahalana bighairi hisab. Muka 2 sabar, taya timbanganana. Ajruhu bighairi hisab. Az-Zumar ayat 10 ya. Kemudian as-saum, kullu amal ibni adam lahu illa siyam wa saumu li wa ana azzibihi. Jadi 3 amalan yang tidak ada wazannya, tidak ada timbangannya. Salah satunya sabar. Jika kumana sabar teh? Fisarroi wadarroi wahinal ba's. Sabar teh dalam segala situasi dan kondisi. Sabarnya orang yang didolim apa? Sabarna jelema nu didolim memaafkan. Wan afwa amman dzalaman, dan aku diperintahkan untuk memaafkan orang yang mendolimiku. Sanggup? Hanya orang yang beriman. Tak orang teh mun ngukur kadinya asa jauh pak. Matak mila ngaji teh lain hayang pinter. Nah lo panu pinter mata ngaji genya. Tapi hayang silih cebor, hayang silih simeuh, hayang silih nasehatan ngahirupkeun nilai-nilai tawasau di antara jalma nu iman. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau. Jadi urang ngaraji teh dina raraga ngahirupkeun tawasau Pak. Gitu udah yakin iman jelema teh hirup teh sepersekian detiknya pasti rugi. Lafi husrin pasti. Nah, supaya terugi kumaha? Hirupkeun iman. Lobaan amal soleh ya. Jangan pernah menolak nasihat. Masuk ke majelis-majelis taklim, majelis nasihat, silih nasehatan. Ya, ayatna anger eta lin dibaca tanya. Hadis anger eta hadis ieu tinggi 100 kali dibaca di dieu. Anger mah nya teu inget-inget. Lain teu inget apa? Teu apa, inget mah inget, ngan teu apa gitu. Nah, hirup nasihat. Ya, hirup nasihat di antara urang. Ikhwati iman rahimakumullah. Itu terus langkung saparapat. Hiji deui banyak. Hadis anu kadua ti Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala syabin wa huwa fil mauti. Nabi lebet ka bumi pemuda anu kaayaanana teh nuju syakarat, menjelang kematian. Faqala, maka Nabi ngadawuh naros ka syabun eta, ka pemuda eta. Kaifa tajiduka? Tah itu mendisunakeun mah naon nu karaos. Nah, nya. Jadi naros anu teu damang bari urang geus nyaho panyakitna. Ya. Kesannya basa-basi ya.
padahal sunnah. Naon karaos pahana? Nah, itunya. Apa? Geus apa? Teu bisa aya pahana teu damang. Naon bisul dina tuur tah geus apa? Tapi anger kai patajiduka. Pan Nabi tos apaleun fil mauti. Jadi lamun urang ngalayat nu gering salah sahiji di antara sunnahna teh naroskeun naon nu karaos. Itu nya naroskeun naon nu karaos. Kade sanajan kesannya basa-basi jawab. Ya, ulah tepikeun ka asalna mah dasan apa hadis teh nya. Naon nu karaos? Gitu. Piraku. Da geus loba beja. Nya hoyong apal we kan jadi teu ngeunah teh teh. Kanu nanya teh. Jawab we da mayar meureunna. Ngajawab malah anu ngalayat mah geus pasti mawa amplop teh teh. Kan bab gede jeung leutik nama isi nama nu penting amplopna we. Gitu. Jadi gara-gara nanya ngajawab pananya tidak sesuai syariat, maka nu ngalayat jeung nu dilayat jadi dosa. Nah, kita harus paham. Jadi lamun anu ngalayat naros kaifat tajiduka ini sunnah. Meyakini ini sunnah jadi ibadah menang ganjaran. Naon nu karaos bahaji. Aduh, alhamdulillah saleresta mah nya teu nanaon ngan ieu dasar barudak padahal mah urang teh gering. Bener. Tapi hayang ngaregregeun anu ngalayat atuh bahaji sing teras sehat, sing dipaparinan kakiatan, ngurubut doa teh gara-gara jawabanana ngeunah. Ho kaciri meureunang urang teh gering. Da geus teh hayang ngomong deui nu ngalayat teh yang balik we. Mun kok ngamak aing digampang sekalian geuleuh. Jadi jawab sing bener ngajawabna. Ini jawaban yang luar biasa itu dari sahabat. Abdi ge reubas, Pak. Apakah saya seperti ini? Nah, itu kan akhirnya bertanya pada diri. Qala eta pemuda ngamalar wallahi demi Allah ya Rasulullah wahai Rasul anni arjullaha wa inni akhafu dunubi. Yang ia sampaikan adalah roja dan khauf. Aya roja harapan dan khauf rasa takut. Ini arjullaha. Dengan musibah ini apakah saya berharap Allah menghadirkan rahmat, barokah, magfirah, atau malah tambah laknat, kutukan dan azab Allah, naudzubillahi min dzalik. Ini arjullaha. Abdi miharep aya roja ka Allah dengan musibah ini. Ya, dalam hadis kan disebutkan ya, musibah penyakit yang yang ditimpakan kepada orang yang beriman itu akan menjadi kafarat dosa, penghapus dosa. Apakah penyakit yang kena kepada kita ini menjadi kafarat dosa kita? Ini adanya pada sikap kita. Ya. Nungalayan. Ya, bahasa gering teh kan loba, rupa-rupa. Ya, homo keur di rumah sakit mah keur di ya intan wisada beri tubuhnya. Non ngararasakeun ka nyeri. Jadi keur di intan wisada mah 24 jam teh kudu aya jelema tiluan pahana. Nu hiji nyekelan suku katuhu mencetan, nu kahiji suku kenca, nu hiji deui mencetan sirah jeung tonggong. Tiluan we. Tapi sasare teh gara-gara anu nyerekelan eta. Teu bisa bari ngagoler, kudu bari diuk. Bari suku teu bisa dipincekeun duanana. Nah, itu kasusnya. Nah, jol nu ngalayat. Saad naon nu karaos? Sampean ceknya teh. Naon suku punten. Nah, sampean mah kana suku Batur. Suku ceknya teh. Naon saad? Cenah mah
kuman infeksi nyerang karena pembuluh darah, cek dokter mah gitu. Nah, jawaban saya tidak seperti sahabat ini. Inni arjullaha wa inni akhafu dunubi. Dipayuneun Rasul. Ya, gara-gara maca hadis ieu kan keur gering teh. Jadi ngegedean harapan seluruh penyakit ya menjadi kafarat dosa buat saya, menjadi kafarat dosa buat istri saya, menjadi kafarat dosa buat anak-anak saya, menjadi kafarat dosa bagi yang hadir menjenguk saya, menjadi kafarat dosa bagi siapapun yang mendoakan kesembuhan buat saya. Arjunya seperti itu. Sanggeus maca ieu Ustaz Aep teh sadar gitu teh. Jadi bagaimana orang yang datang itu juga kebagian magfirah, kebagian rahmat, kebagian barokah. Orang yang mendoakan saya kudu kebagian magfirah. Maka saya harus bertahan pada sikap yang benar atas musibah tersebut. Tak engke nyambung gerakan naon? Amal mutaaddi jeung amal qasiron. Asa encannya reken bae we. Engke teh poho deui can kabahas pahana. Ya. Jadi aya amal anu berbilang, artinya mutaaddi itu amal itu manfaatnya bukan hanya untuk diri sendiri tapi juga yang lainnya. Kalau qasiron keur sorangan mungkul. Iman aya jelema geus salat subuh, dikir wirid terus tepikeun ka lohor, tidak lebih baik ketimbang orang yang selesai salat subuh, wirid secukupnya sesuai dengan sunnah, kemudian pulang robatul bait beberes imam, nulungan tetangga, ya. Kemudian mencari nafkah, amalnya jauh lebih baik mereka ketimbang anu cicing di masjid. Nu mata kumar dibalang-balangkeun teh. Dalin kudu kitu. Eta qasiron. Ya, gitu. Ujug-ujug itu kita armung wirid teh nya, gitu da teu leuwih hade gitu. Ya, wirid teh datang ka imah lin beberes imah kadon hees, nurus tunjung eta mah. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah. Jadi itu ya, wa inni akhafu dzunubi, dan aku takut akan dosa-dosaku. Memeh datang penyakit pae dosa teh geus loba. Ulah gara-gara dibere penyakit namahan dosa. Ya. Keur suku keur nyeri, pamajikan sare miheulaan can mencetan suku keuheuh. Udang atuh pencetan heula suku, namahan dosa. Jika nama asa pernahnya, ulah, ya. Jadi budak dicarekan, pamajikan dicarekan, ya. Aya nu ngalayat keheul ka nu ngalayat dah keur meujeunna karasa nyeri. Hal inilah yang kemudian tetap ujian diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan bertubi-tubinya yang harus jadi pikiran kita, tapi semua yang terjadi harus menjadi kebaikan buat saya. Jangan menjadi dosa, tapi harus menjadi kafarat dosa. Nah, ketika harapan dan rasa takut ini menyatu dalam kalbu karena iman, maka syaur Nabi, la yajtami'ani fi qalbi abdin fi misli hadzal mautini illa a'tahu Allahu ma yarju wa amanahu mimma yakhawfu. Itu jaminannya. Ya. Tidak berkumpul dua hal ini dalam hati seorang hamba yang beriman, yaitu khauf dan roja, dalam menyikapi suatu peristiwa, kecuali Allah akan memberikan apa yang ia harapkan. Seluruh penyakit menjadi kafarat dosa. Kemudian wa amanahu mimma yakhawfu, dan Allah akan menjaga keamanannya daripada apa yang ia takutkan. Yang takut dengan dosa, maka Allah akan menjaga keamanan dari adab dosa yang diperbuatnya. Nah, dua hadis baheula ya, mudah-mudahan tiasa tepang deui dina waktos anu bade sumping. Hatur punten anu kasuhun. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.